teman-teman. My friend and my brother. Everybody come here. Come on. Maksud pinangki gagal. Ya kulo. What happened? Ke diu keula lanan. Diu keula. Oke. Teman-teman datang semua. Teman-teman. Aya teh wakeun euy piraan jelema tiluan. Pira tiluan atuh kan sakaremel mah. Naon kayak diuk. Gerakan naon lu? Kesumedan kabarung ka ujung daya. Semangat urang berjuang. Wanita korban jiwa. Pak Asal. Aya naon? Kelanan diuk. Lain jual cium kuas banci. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Jawab atuh. Waalaikumsalam. Salah. Lain haleluya. Waalaikumsalam. Pan kitu bieu ge belegung. Salah. Ciri lain agama Islam teh. Inna dina indalohil Islam. Agama anu dipikarido ku Allah munguh Allah nyatana Islam. Islam. Mantek teh bala. Heuh nyaho aing ge Islam. Islam. Lain agama Shinto. Islam. Heuh nyaho aing oge Islam. Mangesa di dalam pengna bener teh. Nya. Heuh nyaho Islam aing maneh di saduana. Kalaka di kopeah we Islam lain Hindun. Islam. Urang sarerea dina waktu ayeuna teh nyaeta bakal paeh. Ngan saacana maot pangeran ngabejaan itakuloha hakotukotihi walatamutuna illa wa antum muslimun. Jadi sindak nama ulah wa kamaranaos sehingga can aya dina jalur kaislaman. Heuh nyaho Islam. Bolot gini. Bolot tidak budak cuman. Lain isnet Islam. Nyaho aing oge da tibana coge Islam. Ya. Komo deui urang ayeuna rengse nyaeta sasi Rajab. Diisrokeun jeung dimi'rajkeunana junjunan urang Nabi besar Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyaeta diisrokeun ti Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa. Heuh nyaho, ka Masjidil Aqsa belegung. Salah ulah ngaheureukeun agama Islam maneh. Maneh masalah nah ceuk maneh tadi ti Masjidil Haram ka Bekasi. Ka Masjidil Aqsa. Tidinya nyaeta ka Sidratul Muntaha. Heuh nyaho ka Sidratul Muntaha lain ka Karamat Jati. Sian bodoh mah belegung. Ka Sidratul Muntaha. Heuh nyaho lain muntaber muntaha. Anjing. Kudu didagor si eta mah. Ulah ngaheureukeun agama. Heuh. Sia nu budeg. Bolot. Bolot. Nah, ieu maneh. Komo deui pan ayeuna mah baka urang teh nyaeta mapag sasi siap sapsi Ramadan. Nyaho aing oge. Ramadan lain Roma Irama nah teh. Aduh. Anjing. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Ngarti teu maneh? Nyaho tatakun lain tak apa saja. Nah diuk sia diuk geus dia ngaloh jeung aing. Diuk maneh diuk di dieu entong loba omong. Diuk maneh di dieu. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Bapak lu mati. Aduh. Susah ngomong jeung nu budak mah teu paeh bapak aing mah henteu. Naon panyawatna? Coba nepi ka keukeuh kitu. Bapak urang malah jadi haji. Aya keneh malah ayeuna teh geus jadi haji. Muntaber. Kabeh bener leuwih.
bejaan kayak gitu teh atuh kadulur aya obat namun taber daun jamu batu nyaho aing oge sia mah lain ku tai ku jamu batu da bawa nyamung atuh geus apa da bawa nyamung atuh diajak ngobrol ge pek maneh ngarobrol aing geus teu nyambung percuma teu didenge nyaritakeun agama ge asa dilalempeng nuhun bisa kararumpul maneh euy nuhun oh dina raraga Isra Mi'raj nuhun coba teu nyambungna teh lain kumaha kadengena boten nyambung goblok eta teh di langit kahiji kadua katilu kaopat kalima kagenep katujuh tadina langit katujuh teh pendak sareng Nabi Ibrahim heuh nyaho aing oge his nah lain Sarman Ibrahim mun aya ngajejek aing eueuh nu nyebut Sarman eueuh nu nyebut naon ayat tewakeun perintah dunungan urang nyaeta anu ngaran Arjuna Astrajingga Dawala ngarti sampean mangga siap sabaraha jalmi aya meureun aya opatan mah wayahna kurang kudu direngsekeun bantuan sateka polah dunungan urang siap burok tutunggangan Kangjeng Nabi Muhammad teh burok teh lain kana ojek kana burok heueuh nyaho aing oge tiba heula ge geus nyaho teh burok teh tina kecap barokah teh barokah haulahu jadi barokah Allah jadi angkatna teh pinuh di tukang dihareup di tukang teh ku barokah kitu nya kantos tepang oge di langit kahiji atawa kadu kahiji meureun sareng Nabi Adam heuh nyaho his Nabi Adam lain Adam deuh geus keun bae tong didenge tak kitu wayahna siap aya pada ngopasnya teu pararugu dakwah teh ongkoh dek memperingati Isra Mi'raj tapi ngadon kala labur geuning mustamina Lurang teret atuh bisi nojos kana soca alah ai maneh dek ka mana bade nabeuh nah teu uninga abdi teh jadi dalang ajen mana si kawan ini sawios abdi lah bade ngiring nemak lah naon ngiring nemak boga panahna boga gaduh mana ieu sia di mana maneh boga nu kitu warisan ti Saddam Hussein
Iya pusaka Baghdad teh cenah. Senjata kimia pemusnah massal eta gitu. Iraha maneh menang nu kitu kamari waktu ninga Piala Dunia di Afrika. Nyimpang heula ka Irak. Belah manaeun Irak teh belah manaeun India. Iya, di Bogor ka kidul. Iya, keluar ti Cakung. Nyingkah sia buru-buru. Naon? Healing. Bisi kasabat. Kasasar kade, healing kasabat ti korot eta akang modu lepas pisan. Awas senjata dewek masuk murang maring. Sok kamu pugu. Darah tinggi senjata aing mah. Sok kamu pugu senjata akang mah kade. Tembak aing lah. Senjata akang mah tetep aya rana. Haling duala. Haling dua. Siapa? Naon? Ri akang. Ongkoh nyumput. Ekaeun. Tuh nya tukangan kai. Kai irungna nolol. Dapanya. Lah eta irung ulah ditolongkeun ka sabot. Nah, pan kuring mah di tukang. Oh, nah itu naon nya. Modar siapa? Hush. Hush. Hebatnya temakan abdi. Naku sahakeunana ku abdi. Tingali heula panahna. Panahna tingali heula. Sidik-sidik. Panah dunungan jeung nu akang beda. Lucir. Udah jauh dudungan malah mas. Nya nu agan geuning ieu mah. Eta mah sering di Allah. Kan dudungan nu akang. Nu akang mah Oh, anu dewe ka mana nya euy? 7 tahun. Wah, kaget teh ka euy. Wah, babas ka Jakarta kan geuning. Kabinti. Lain naon eta Aden. Are-are we nu boga mana? Sana pendangkeun Aden. Sakitu deukeut kaliwah. Kacuek nu boga. Iya geuning gede. Alah. Lain maneh teh teh dialungkeun jadi teh rag-rag di walungan. Oh jadi rag-rag di kali? Heeh. Dina tumpukan jarami. Kali angke. Ameh babarinya lambarkeun bangkena maneh ngaranna saha identitas? Asli ide. Nama saya? Heeh. Manya.
kuring teh minang pandina koran dina TV teh apa karupak ieu kekelanan oh si Sule alah si Prikitiu woi tiak ya cek aing oge deh kumaha ya anjing pakai maco goblok sia itu ya meni lingas di dia sia tadi dia tah di dinya anjing itu oko pasrah tapi hei muni ngagolosor doa di bobodo mah henteu nyingka tapi kemana Bio? Weh, goblok. aya naon? Gelo bujur aing di kitu we terus. Ya. Gelo entong makajeng nyekek sia eungap, entong nyekek sia kurang ajar. Wah. Niku manen. Ai kagaraga. Bapak saya di mananya ngumpetnya? Nyumput mereka. Oh. Nyumput ke. Hei. Waktu bau. Sugan teh moal datang deui euy. Salamet teh ka dieu aya dunungan juragan Gatot Kaca di Ningrat. Modar sia, musik sia. Ulu. Ayo usik Eta kagana. Wah, baru kada beunang meureun. Wah. Ditempo begitu. Gelo ngabinti heuh. Ngabinti woi. Iya, modal sak. Anjing. Eta gerakan naon eta? Hebat dulu. Weta. Besar. Iya. Oh, sia. Aya eta akan nendana. Nyanyi tukang silat ya jelema. Iya tah. Iya weh. Weh. Weh, weh. Dari Weh. Weh. Aya eta dipunak. Ingat tong dibawa ulin gitu ah. Oh, serius. Oh, iya. Ari Sugan euy lain ahli silat. Wah, musik atuh. Gelo. Tah ya kok. Iya lah. Iya lah. Iya. Mereka boboan. What? Lain tadi balik kesempatan gua antep men. What?
si ajeng nyambak si kanjut aing dipencet. Iya. Ngerasa bener patinet. Gelo ieu leutik-leutik ieu mah. Usik nama. Usikna lain lumayan sih gue. Udah. Aduh. Tadi ya siapa? Gelo amun siapa? Akang rek nanaon. Rek nanaon dong. Anjir, mending gede dulu. Lain akang gareuleuh lah atuh. Besar amat. Alungkeun kayaknya tak ka sungai. Alah. Ya anu bapak dewek eueuh. Oh teu aya Kang. Di dieu tadinya nyumputna teh. Alah, da ka mana tuh akang picari Bu silaka euy. La naon kali sia? Picari bang. Itu di orang Santa juga nama. Aya nu lah. Lapor dina got eueuh. Di kali-kali eueuh. Sugan euy dina angkot eueuh. Angkotna ge da loba atuh. Kumaha geus ieu bapak aing heuleuh. Atawa milu ka rombongan sajen. Ada tara. Urang teangan. Piraku urang teu nyaah. Tapi da tara nih. Anu jadi bapak heuh. Da bari urang nyimpang heula euy. Ka mana? Kayaknya ka Jati Makmur. Da ka Jati Makmur we ka dieu. Nyata kacamatan eta teh kacamatan Pondok Gede nih. Bekasi. Nah aya naon dinya? Ieu istilah ieu. Kula warga besar Kasultanan Madura dina raraga Mieling atawa Milangkala ulang tahun Bapak Raden Ayon Suharis Restuningrat RA. Gitu, hayu atuh urang ngadirgahayukeun rupa-rupa kesenian cenah di dinya teh. Yayasan Amalillah ongko anu ka-12 malah nyamut hari ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia dina ngeunaan religiusna nyaeta nyamut sumpingna bulan Ramadan bulan suci eta teh Bapak Restuningrat teh heueuh atuh urang kainya we hayu ah. Yayasan Amalillah Pusat teh. Koordinasi Wilayah Departemen Pengawas Kenangan Pusat. Departemen Perwakilan Pusat. Perwakilan Pusat Urusan Kenangan R. Cakraningrat di Kasultanan Madura selaku Ketua Pelaksana Acara Kang Dodi Darsono jeung rerencanganana. Urang kayaknya sekalian minta ongkos. Oh, rek minta dolar lin. Lain dewek rek minta itu rek mere. Kuring mah rek minta jam tangan. Pan geus teh. Habeun we lain keur panayagan. Engke panayagana panggung engke. Oh. Hayu atuh moal macet gitu. Heuh kan bae urang saselek we. Saselek we ka dinya.
Berenangan bapak, sok atukannya orang kaulan rasa gedeng. Nya. Hah? Cugening ti Yayasan Amalillah Pusat ye. Nya permintaan lagu dari bendahara umum ieu mah. BPP Yayasan heuh. Bapak Erperi, ieu mah Bapak Erperi Sunarto. Suranto. Mawar bodas cenah itu. Oh, mawar bodas akang. Oh. Anu kitu teh geuning. Mapai jalan satapak. Ngajugjug ka hiji lemur. Teu karasa capena. Sabab aya nu diteang. Hujan angin dordar gelap. Taya pisan keur ngiuhan. Sanajan awak rancucut. Teu paduli ka jentuy. Nu penting mah nepi ka tempat anu dituju. Dek ngalongok anu ngora. Sugana nu kolot teu nyusul. Nah, ya teh. Hirup teh dulungan masih waspada sangkan manghitung lahir sehat batin larang si kamuya sangsara lahir sehat batin larang si kamuya sangsara tunggar sepi hati dinang mudah cita-cita sebab menuju jalan murni gogodana gunta ganti gogodana gunta ganti Purwakarta kira-kira teu ridho mana atuh sia teh.
tong maksakeun teuing maneh tuh. Kajadi-jadi penyakit ya tuh. Makanya terari doa segala. Mawar bodas mah dangdutkeun geus sok. Oh, nyata gitu. Mari jeung dewek teh dikenangan. Era aing ku Bapak Hajat. Nepi ka dijieun masalah teh sia teh. Naon masalahna? Urusan ieu ge can angeus geus nyieun deui. Mun teu kau preureuh. Teu kau preureuh. Sing dah sia teh geus karolot atuh. Da rumah asa ya geus kolot atuh. Sing boga ka era deui. Kaera gede. Bapak R. Ayon Suaris Restu Ningrat teh ieu teh lain waragan saeutik kikieuan teh. Oh nya atuh akang. Canyawer, canyaon ka dewek. Prioritaskeun ku si lain. Gede teh kanyaahna ka urang-urang sararea teh. Ageng keseniman teh teh. Ka seniman bawa ka masyarakat. Masyarakat. Burokan teh bakti sosial teh ageng. Sok dalam mau dibagikeun mah duitna ieu teh paling oge 10.000 ewang. Moal api mah ieu nya iki manangap wayang pan kabagi sararea pangdanguna jeung paningalina. Biasa hiburan urang dieu. Bisa hiburan pan. Saeutik gedena ngeunah seuri sakedeung teh lumayan umur teh 5 menit namahna teh. Namahanana teh teh. Heeh. Nu mata gerepek seuri we sapoe teh eureun-eureun. Heeh. Lumayan 4 tahun namahan umur teh. Awet muda teh. Heeh. Banyak ketawa mah awet muda. Awet muda ongkoh kan. Tingalikeun Bapak Ayon Suharis Restu Ningrat awet muda teh. Menikah sep gitu. Padahal hayu suana mah teh tos 18 tahun. 18 tahun mah budak. Heeh. Kalau begitu cantik. Bapak Haji Budi ka dieu tebih-tebih kana motor. Sumuhun. Paji Enang Raina. Paji Endang tuluy itu Bapak Tata Sugiri. Belaan. Belaan cul nepi ka barang kirim ongko. Lengkeng mah. Rengkeng mah. Udud mah. Leuteunana. Canyawer geuleuh eta teh penyiar radio urang Bekasi teh. Urang Bekasi. Kepala terminal ongko. Eta teh. Di Cikarang. Can Pak Aris, bos pabrik kerupuk. Kerupuk. Paris Anta Prima. Semua. Keluarga Jatiluhur, Jati Asih. Can Bapak Kusnandar. Can Bapak Kusnandar. Can Pak Aso. Can Pak Aso eta Bapak Kusnandar mah dulu cikeneh ti Cina. Oh ti Beijing. Ti Beijing. Ayeuna dek ka Itali. Waduh. Marukana urang wado Cisurat teh. Eta teh. Heeh. Pek pikir ku sila lagi anu nonton. Heuh ieu teh dulur-dulur urang wungku dulu anu ngadon arusaha di dieu. Di dieu akang urang Kuningan, Seueur urang ti Garut. Kuningan, ti Garut, ti mana-mana. Di dieu. Doakeun ku urang cing leuwih mararaju. Ya, Sing amin. gerde milik. Amin. Marwan di Sukabumi ieu tah. Can di Sukabumi. Pamarwan. Hayang Atin. Heeh. Raya. Nu matakkeun lebah dia sok prioritas genda urang mah pagawean dengan ukur kieu. Naon da insinyur lain, urang mah doktoranas lain, Pemborong lain. pemborong lain. Tua ciki we ngagulak-gilak si cepot. Nya. Bisa ablang-ablangan. Tapi lumayan. Lumayan ablang-ablangan bawa akang deh. Heeh, bisa ke luar negeri, Jerman, Belanda, Inggris, Prancis, Amerika. Keliling Eropa. Bisa. Ai tamat mah euy dina sagala rupa ilmu Kumaha? jadi duit. Oh gitu benar kan. Heeh, can dewek mah ieu teh can ditunjang ku pendidikan formal. Formal. Matak teh mati ke kahareup mah dalang teh insinyur, doktoraneus, Sarjana hukum. sarjana. Sabab naon? Sabab ieu anu dising hareupan teh audien teh beda jeung baheula. Benten. Ulah nyalahkeun lamun wayang dalang teu payu, lain wayang nu teu payu sabab apresiasi anu nongton anu naek. Anu ngaronyat. Heeh. Nu ningkat bener. Dalang tinggalin wawasanana kurang. Urang teu bisa Nya. teu bisa ngigelan zaman. Apan ai urang mah kasenian tradisi mah kudu adaptasi jeung apresiasi. Oh, ngigelan zaman. Ngigelan zaman kumaha we carana?
Dek ada tiba heula ge meureun ieu teh geus kolaborasi urang teh jeung sound system jeung listrik. Jeung lampu. Da baheula mah ngawayang teh zaman baheula mah ku obor. Obore ngajuru panggung. Ngajuru panggung ngabebela. Sinen dalang balikna beuh teh liang irungna teh harideung we. Heeh. Ngarepe keur mah geleder yang irungna teh. Ya, benar kan? tah ayeuna mah geus kolaborasi jeung listrik. Listrik, so sistem. Ieu lamun diudag sejarah ieu baheula anu mimiti nyeun listrik teh Thomas Alva Edison. Oh, Thomas Alva Edison. Urang Amerika baheula mimitina nyieun lampu ayeuna mah sadunya merasakan kenikmatan hasil karya Thomas Alva Edison. Tuh Agama nama biologi Islam. apa arti sebuah nama tanpa karya? Betul, tanpa karya tidak ada faedah. Matak eueuh gawe mah disebutna ge ceuk urang Sunda mah kedul. Kedua, ku uleun. Ceuk agama Islam cenah ujang teu meunang ngukut patung di imah. Lamun ngukut patung di imah malaikat rahmat moal daekeun datang. Eta teh Marukana meureun patung meunang jelema ditunda di imah padahal patung teh hayang dielus-elus. hayang dibersihan. Cicing ya pagaweanana teh tah lamun jelema udud beuki dahar beuki ai digawe mung hartina kedul ta eta patung teh nu kitu kudu dipek-prek teh. Ai pangabutuh gede. Ai pangabutuh gede. Ai digawe mung. Da moal daekeun datang rezeki teh kanu kitu mah. Benar. Benar. Dina datangna ge diirit meureun. Nya Letik benar kan? heeh ceuk aing tadi apa arti sebuah nama tanpa karya? Tanpa karya tidak ada gunanya. Ceuk kiai mah cenah engke di kuburan teh. Bakal ditakon ku malaikat anu bakal ngajawab teh leungeun da sungut mah dikaput. Tah ti ayeuna keneh grepek leungeun teh cenah ngajawab batur mah geus loba nu ngajawab. Ngajawaban leungeun kumaha? Jawaban leungeun teh tingali itu hotel jalan aspal jalan tol nah eta teh meunang nu buntung. Oh benar. Meunang kokod teh. Jawaban Batur mah geus ngajara rawab aya gunana. Jawaban leungeun nepi ka Heeh. Benar. Hade pisan jelema nu aya mangpaatna keur ka jelema deui. Nu aya gunana. Keur ka jelema deui bener. Heeh sok. Nah rek dagang gumantung kana profesina sewang-sewang. Rek dagang, rek nyupir. Dek dagang, dek nyupir, dek ngabeca, dek naon nu penting mah ngahasilkeun. Hasilkeun Sabab di dunya mah butuhna harta. harta. Keur manyangkeun umur, Keur nyakolakeun budak. keur nyakolakeun budak, Keur ngadidik budak. keur ngadidik jeung sajabana terus digawe. Teu hasil ayeuna isuk tuluykeun. Teu hasil isuk pageto. Cenah eta teu hasil wae, wajar biasa teh mah. Tapi lamun berusaha terus itu namanya luar biasa. Sampai berhasil luar biasa. Betul. Nya, Bener kan? Sampai berhasil. nu matak nya lobah dieu kudu ngalagu hirup mah. Nah urang dengan lagu gitu. Tapangna loba pemerintah oknum-oknum pejabat loba di demo teh. Naon Kang? Kulantaran teu ngalagu teh. Teu ngalegena dina ngajalankeun roda pemerintahan seperti wayang golek ieu apan gamang, saron, bonang, kendang, rebab beda-beda. Beda-beda. Tapi di mana-mana geus ngalagu geus ditabeuh jadi lagu. Ngeunah kadengena ngalegena moal anu ngademo. Cing contohan Mode ieu gambang pantina kai teh gambang teh. kai jeung panjang kaos kereta api. Gara sok lagukeun gambang. Tuh, hirup sasoranganan moal ngeunah. Angeuna. Dari tunjang. Barengan ku saron dua antara saron kahiji kadua. Tuluy gener. Bonang jeung rincik. Jenglong. Rebab. Kendang.
Sinen dina zaman pawangunan zaman negeri kesatuan tah dewek niga lamun tayang kenangan cing napa persatuan alamat awut-awutan pokonakeun persatuan perlu kokoh jeung kukuhan dalam tedik tipu gitu mah mau dikenangan aing Aing Berlin. Urang ketipu ku si Akang. tak gitu politik teh euy Mun lemes. Lain lemes kitu. da ngahaja mah aing tadi ngiga mau dikenangan pan aing kitu mah pan aing tulus ngigalna dikenangan Lain kepancing, Rin. gitu tah moal anu ngademo ceuk nu nongton geunah bapak hajat ngeunaheun Kenangala gena. coba lamun Sharon gerepek nakolna ka mana karep bari jeung larasna pelog nu hiji salenro Hiji Mataram. ituna kabeh teu puguh he nakolna teh geus sok Oi. tah dina ngajalankeun roda pemerintahan teh beda tinu bieu teu puguh dengekeunana teu puguh tuturkeunana lieur ka aingna ge loba janji teu puguh Arengheng teh bener. arengheng Pak Jejet ku dedeuan teh bener. teu cara memeh jadi ning karaya teh daek datang make jeung arangah erenge ngajak seuri jeung bager di sanajan duit saeutik oge Bagus. nah ai geus jadi pamimpin geus gek dina kursi ngadon culang cileung neangan palingeun gerepek pikir ku siana naonan kitu peta Bener kan? nya Alus mimiti. harus mimiti Alus disetar goreng di finish. tah komo ayeuna bulan Agustus apa eta teh hari kemerdekaan urang teh leupas tina belenggu Belengu penjajah. baheula mah dina nyokot kemerdekaan negara tina tangan jajahan kolot teh paeh poso beunang ku penjajah tuluy dibui Dibui. jelegur merdeka tak anu dibui teh kaluar ti pangbuian dijadikeun pejabat baheula tah baheula mah dibui heula ari ayeuna jadi pejabat heula tuluy dibui nah naonan geus sok pikir ku Baheula mah tina berjuang heula. tidak berjuang heula sagala rupa oge Apa pahit ketirna. gitu eleh keneh ku paningrat ya do nyaah ka urang bakti sosialna gede nya Kanu alit teh. kitu ceuk aing oge mudah-mudahan panjang yuswana Amin. tambih-tambih deui rezekina Amin. geuning ieu ai daek dikocorkeun merejekina ka urang teu beda we ti balong Beda balong kumari Akang. balong saat laukna kok kocopokan dikocorkeun ti irigasi teh ti tongoh tapi eta balong teu make kokocoran deui ka lebakna dijabah caina mah loba ngan lauk ngencar da loba jelema ayeuna nu dijabah dunyana loba ngan barokah eueuh deui Barokah kosong. heeh keurna naon loba mobil gas sawah gedong alus aya dibui gabunganna duit rakyat dihakanan duit negara bener Da teh dinikmati. barokah eueuh Eueuh. ceuk dek oge Ai duit loba bener. nah kitu euy Bener Kang. oh kitu we dek nya dek neangan nu jadi bapak ini teh doakeun